الدرجات اللهم يا رفيع الدرجات Allah. Kubur teh nyata jeung bener, siksa kubur teh nyata jeung bener, teu saha pasti bakal mengalami. Tak iya aya bahasa anna naimahu hakun, saenyana kesenangan kubur eta hak. Iyalah ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hartina aya kesenangan kubur. Begitu orang beres ditalkin nunalkin balik kabeh, terus nguburkeun balik kabeh, tinggal orang di jero kubur. Ngadadak kuburan jadi lega, plak plak plak, masya Allah. Senggeusna lega caang kuburan, sanggeusna caang aya bubuahan, masya Allah, aya apel, aya cau, aya anggur, aya montong, kadu, aya segala rupa. Ya Karim, di jero kubur haju aya sagala ge eta, lamun teu tiis moal ngeunaheun aya AC aya AC tiis luar biasa, masya Allah. Tuh Kiai Manarul geus ka dieu. Singkat eta naon eta nu mantak lega sakumaha tadi di duniana sok ngalegakeun pikiran jelema, nyenangkeun pikiran jelema. Mun tukang warung teh mah aya jelema boga duit ieu teh hayang meuli gula. Pak, berapa gula 1 kilonya? 10.000. Saya pengen 1 kilo tapi punya uangnya cuma 5.000. Ai geus tenang, malah dibere 2 kilo ku aing sia tah. Senang kan? Senang, kopi kitu keneh kurang duit dibere. Masya Allah, tak eta teh di jero kuburanna bakal lega. Sanajan warung bangkrut. Tapi kuburan lega. Lamun neuleuna make ieu ya make mata hate. Kajen teh bangkrut ge. Mun aya datang jelema ka kecamatan. Assalamualaikum Pak Camat. Waalaikumsalam. Ada apa? Saya ini lagi ngurusin SPPT, ada kesulitan. Geus ulah hese-hese ka dieu geus teu kudu mayar, ku aing diuruskeun tah mah. Ya sia rakyat aing tah lega kuburan camat lega. Lega kuburan camat. Masya Allah Karim. Geus Pak Camat hayang lega kuburan mah eta bae geus. Sanajan bangkrutnya na. Carekan ku pamajikanna. Ya. Guys, ulah ka bupati. Nah, kuari mah setik deui Ki Manarul Hidayat teh geus datang. Nah, geus kitu caritana ieu caang teh di mana teh caang? Caang teh tina salat. Salat urang nu 5 waktu ditambah ku salat tahajud. Tahajud teh urang hudang tengah peuting teh eta teh ahlan wa sahlan marhaban. Eta teh mawa caang ka jero kuburan. Jam 1 atau jam 2 orang hudang saat batur sarare orang mah salat tahajud, sholli sunat tahajud, Allahu akbar. Mun salat na 2 rakaat eta mun cara lampu eta ngasokur 10 watt 5 watt ngentit bae di jero kuburanana 5 watt anu beureum teh. Tah nu mantak ge tahajudna ulah 2. Mun 4 rada caang, mun 10 caang. Oh komo tama 20 30 caang tama kuburanana. Tama terserah tama, deuk kumaha hayang caang apa hayang poek. Ieu mah bangsa tarang poek kabeh ieu mah ya. Caang. Geus, aya teh bubuahan teh nu loba teh salat duha. Urang mun salat duha na 8 rakaat sagala aya. Mun unggal poe salat duha, pokona mah bubuahan, makanan, minuman teh di jero kuburan aya. Jadi berarti nya lega, nya caang, nya loba makanan, minuman, bubuahan. Ta eta teh lamun kos kitu tah maningan di dunia tah hirup maning jero kubur. Ayo coba maningan di dunia tah dikontrakan atau maning di kubur? Atuh geus gara para hebatnya. Senang nu mantak waliullah mah ketika ditawaran maut teh, ieu ayeuna ieu kula malaikat maut deuk nyabut nyawa. Segera sebab kabayang di jero kuburanana seperti eta. Tapi lamun ka panitia masjid mah, ieu atau ka Camat ka Polsek, ieu malaikat maut ieu deuk naon deuk cabut nyawa. Ke hola tuh. Emang kunaon gitu? Korupsi can anggeus. Jadi kabayangna sempit kuburan. Nah, ieu keur carita. Nah, ayat tiis. Naon eta tiis? Tiis eta adalah jariah ka masjid. Jariah ka pondok pesantren, jariah ka majelis taklim. Lamun urang sering jariah eta tiis AC. Jadi lamun aya pembangunan masjid merena 1000 kipas angin anu tama anu panitia anu geus teu hese ngepek
Tapi lamun merena bangsa 100.000 rada ya AC ya AC ya. Komo 500.000 mah wah AC na kencang jasa ya mah ya. Kencang 100.000 ge AC kene ngan preona geus hampir beak tah. 50.000 AC kene tapi lawan 10.000 ya kipas angin hampir rusak ya. Nah, kula bandek nanya bae hayang tiis apa hayang panas jero kuburan? Urang meuli AC yuk. Urang meuli AC daek. Silahkan ngider yang meuli AC awas 1.000 kipas angin butut 100.000 AC prewana kurang. Ayo geura siap. Ngaran manusia bakal ngalanjutkeun instruksi Allah Subhanahu wa ta'ala. Cak setan atau iblis tetep nu ngaran manusia bakal nuturkeun aturan-aturan aing. Cok malaikat teu bisa bakal nuturkeun aturan-aturan Gusti Allah. Teu bisa. Bakal nuturkeun aing. Jol Allah nurunkeun kitab Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibaca ku Kangjeng, dicitak terus datang ke tahun 2010 gaur di Pasar Kemis terutama di Sukamantri, Cikupa, Bojong eta mareuli kabeh kana Quran. Malaikat kikiran menang aing setan. Menang aing tuh buktina meuli Quran. Teu eleh cek setan ke aing gedek nurunkeun deui. Bener bae. Eta setan nyeun kitab balak genep. Diturunkeun di Cilongok teu laku. Barang diturunkeun di Cikupa di Bojong gaur. Cek setan mantap. Mantap. Barang di deuleu di kecamatan loba jasa. Insyaallah. Menang aing cek setan. Menang aing. Dele di pengkolan Pasar Kemis anak buah Kapolsek main gaple Quran teu bogaeun. Ya Allah ya Rabbi di dele di Cikupa ka ditu aya deui anak buah Dan Ramil main gaple deui sarua can sakumaha cak setan encan tamah encan aing geura bakal nurunkeun main bola. Aing dek ditinggalikeun coba hayo tuh main Masya Allah ka kiai menang aing cak setan Masya Allah Ustad kiai komo camat mah geus kabeh marahin bola neuleuh menang aing. Masya Allah Gusti Allah lagu cak camat heuh oge sinya dasar anak buahna. Gusti Allah lu agung eleh Quran barang ditanya teh barang ditanya di Pasar Kemis ya boga Quran boga mana kuari neundeuna poho aing poho. Barang ditilu sia boga kartu gaple boga aing di luhur lawang aya di luhur lamari aya di kantong ya aya ya goblok. Masya Allah. Jadi kesimpulanna perang antara malaikat jeung setan anu menang nu bener sih ngajawab. Tapi ternyata teu eureun-eureun Kangjeng Rasul nitipkeun ka para sahabat, ti sahabat nitipkeun deui ka para tabiin, ti tabiin nitipkeun deui ka para ulama datang ke tahun 2010 jol bae Habib Takto. Masya Allah taktok bae. Tuh luar biasa cak setan sial aing aya Habib ya eleh aing ku Habib jakna teh. Masya Allah sebab Habib mah bedanya nama kadeleuna main gapleh padahal hatena mah maca gapleh. Oh nu bener ya tungtung nama
Ya Allah ya Rabbi, tapi teletik hati ternyata masjid orang agreng tertanda orang cinta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Pasar Kemis masjid agreng luar biasa, ulah nanyakeun nu ngeusina heulanan asal masjid malah di Cilongok mah cak camat Ari manukama di Cilongok macam tamat terminal masjid merenya bisaan we teh camat Ari terminal masjid. Nah iyalah alhamdulillahirabbil alamin, nu eleh-eleh ku setan nu menang memenang, tapi tetap ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Nu menang mah tetep bae Al-Qur'anul Karim menang kajian gue kumaha. Nah iyalah di Al-Quran aya bahasa Gusti subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wallahu alam bimuradi. Ulama sambil nunggu Kiai Manarul Hidayat ayeuna keur di Cikupa, berarti cuma 10 menit insyaallah datang. Kanjeng Nabi diberangkatkeun geus teu asing deui, seluruh ulama ngajelaskeun nu tadi ge atos berangkat dugi ka Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa naik turun mawa oleh-oleh salat. Jadi geus teu aneh oleh-oleh nama salat ngan urang ieu can beuki kana salat. Padahal salat eta obat. Cek Kanjeng Nabi likulli dain dawaun. Tiap penyakit aya obatna. Penyakit raga jasad aya obatna medis bagianana. Aya penyakit batin aya urusanana ahli tasawuf. Aya penyakit anti seuneu neraka. Masya Allah, ieu mah penyakit obat anti seuneu neraka. Lamun ieu obat ku urang dilaksanakeun di neraka ku kucuprakan ge tiis daek ka neraka. Daek ente ka neraka tiis daek. Pak Camat, Pak Kapolsek, kabehan ya daek ka neraka tiis mah tiis. Embung hayang panas beureun. Masya Allah, urang mau nyaritakeun penyakit medis padahal panjang. Kukula taina rek caritakeun ngalantaran kulang bagianna doa. Sebab aya opat dokter Saudi Arabia, Mekah, dokter Mesir, dokter Perancis, aya deui dokter Jerman, 5 jeung dokter ti Amerika. Kukula geus direkam nyaritakeun tentang pengobatan jasad melalui salat. Nu kadua pengobatan jantung melalui salat. Terakhir adalah pengobatan anti seuneu neraka. Masya Allah, ieu mah lamun teu kabita ieu mah bloon. Ieu mah anti seuneu neraka. Anti seuneu neraka. Naon eta obatna? Iyalah obatna salat 5 waktu. Cek Kangjeng Nabi lamun urang mandi sapoe sapeuting 5 kali nanya ka sahabat bersih apa henteu? Bersih. Wa kadzalika as-shalawatul khams. Kitu kene salat anu 5 yamhullahu bihinnal khotoya, bakal ngaleungitkeun kasalahan urang. Lamun geus leungit kasalahan ketika urang paeh ka surga. Lamun salah ge malaikat salah ya disna mah kuduna ka surga iprak di nerakakeun tiis di neraka. Masya Allah, obat ieu mujarab jasa ieu mujarab. Mentak cek Kangjeng Nabi as-sholatu nurun, salat itu adalah cahaya. Bahasa Kangjeng Nabi nur eta adalah cahaya jang awak, cahaya jang kolbu, cahaya jang jantung, cahaya jaga di kuburan, cahaya jaga di mahsyar, cahaya jaga di surga. Masya Allah, ieu salat. Mentak panitia nyen aqimus shalah, hakimna dirinya teh dirikan salat. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu bisa menjaga daripada fahsya dan munkar, kejahatan dan kemunkaran dapat terjaga oleh polisi. Salat ya Allah ya Rabbi. Jadi teu kudu hese-hese ya urusan narkoba.
Ya, Pak Fahrudin Esa, Saprudin Esa, Komarudin, nggak usah susah-susah mengerahkan anak buahnya, suruh sholat aja juga. Masyarakat suruh sholat, camat nyuruh sholat, lurah nyuruh sholat, Pak Kapolsek nyuruh sholat, semuanya supaya nyuruh sholat. Nanti camatnya, kapolseknya, dan kroni-kroni anak buahnya tidur. Jadi nanti rakyatnya sholat, dianya tidur. Nggak usah susah-susah. Kula mah nyaritakeun sholat, saya inget ka Gus Dur. Gus Dur boga babaturan Cina, big boss. Asal isuk datang ke Gus Dur, asal isuk datang ke Gus Dur, asal isuk datang ke Gus Dur. Nu dicaritakeun politik ekonomi budaya, politik ekonomi budaya. Kabeneran eta Cina paeh amanat ke anakna. Kalau saya mati tolong sampaikan kepada Gus Dur teman saya, sholatin saya. Minta disolatkeun. Atuh begitu paeh teh dibejakeun ka Gus Dur. Gus, ayah saya meninggal. Oh iya meninggal. Terus ada wasiatnya. Apa wasiatnya? Kalau bapak meninggal kayaknya tolong disolatin seperti nyolatin orang Islam sama Gus Dur. Gimana Gus? Ya nggak apa-apa, nanti saya nyolatin. Ulama nentang KB, ini gimana Gus? Tenang aja, urus cek Gus Dur teh, kita nyolatin. Ulama KB merengket KB, wudu semua. Atuh kapaksa Gus Dur nunita, ya wudu atuh. Berangkat, mana mayitnya? Bawa ke masjid. Wah Gus Dur, gimana ya Gus Dur? Ya kumaha Cina disolatkeun kan haram, haram sholat nyolatin kafir. Tapi Gus Dur mah terus baik. Bawa datang ke masjid, taruh di belakang, semua jamaah ke depan. Semua kebenaran waktu sholat zohor, komat, dah kita sholat zohor, Allahu Akbar, beres sholat zohor, selesai sholat zohor 4 rakaat, udah bawa ini, cak anaknya, setahu saya nyolatin mayit itu mayitnya di depan, kok ini di belakang? Cek Gus Dur teh kieu cekina teh, itu kalau mayitnya itu muslim, kalau kafir kan ya belum tahu tata cara sholat, makanya dia di belakang biar ngeliatin dulu. Aduh sayang ya gimana Rul Hidayat teh geus datang masih loba keneh, kula mah nyaritakeun Gus Dur bae, mengenang keberadaan Gus Dur. Ya Allah ya Rabbi, luar biasa teh Gus. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang ieu nan gara perelek geus can? Geus. Can. Oh, can. Itulah. Nah, ieu bagus saya mau nyaritakeun lain deui Gus Dur we nya. Ari datang Manarul Hidayat dah. Di lain deui. Aya kieu. Itu tah lainnya. Iya. Betul. Cek Gus Dur teh pokoknya mah kalau kita rajin sholat, pertama di dunia ini memberikan ketenangan sholat itu. Pokoknya mah sahabat anu riweuh, prihatin, sedih, sholat bungah luar biasa. Panjang tak Gus Dur nyaritakeun nang Ustaz. Dan yang paling istimewa kalau kita sholat nanti di akhirat itu, di akhirat surga, sekalipun ke neraka dingin di neraka eta didarengekeun ku kabehan. Gus Dur ya tuh geus ngomong, makanya cek Gus Dur, makanya nanti itu ketika kiamat terjadi terus pertimbangan amal kiai-kiai, santri-santri, ustad-ustad kasalorga kabeh, kasalorga aya nu ka neraka hiji dua lah, anu bangsa kasogok ku pilkada gitu tah, pilgub. Ya bangsa perpartaian lah. Ai kitu mah bangsa pemerintah mayoritas neraka. Ya cek Gus Dur, cek Gus Dur. Awas, ulah nempok akula. Ai geus aing kumaha nyaritakeunana tuh. Ieu mah cuplikan Gus Dur. Neraka, ya udah. 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun, 100 tahun. Surga-surga, di neraka-neraka. Apa ke? Udah ada? Oh iya. Geus kitu ceritana
Karena orang neraka dan penduduk surga itu kadang-kadang saudara, kadang-kadang anak cucu, kadang-kadang tetangga, kadang-kadang bawahan dan atasan, maka ada hubungan antara penghuni surga dan penghuni neraka. Dari hubungan tersebut ada jalinan. Maka cek ahli neraka teh ke ahli surga, kuari mah kieu bae cekeuna ye, urang supaya aya hubungan, yuk urang nyeun jembatan menghubungkan antara surga dan neraka. Setuju ente? Setuju, tuh masalah cenah. Jadi ditanda tangan teh persetujuan nyeun jembatan. Cuman ahli surga bikin sendiri, ahli neraka bikin sendiri, jembatan masing-masing. Ya oke guys. Giat blok dibangun. Eta ahli neraka mah ngabangun jembatan cuman 15 poe selesai sakitu gedena jeung raksasana. 15 hari selesai. Ari ahli sorga nyeun jembatan angel jasa. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 1 tahun can anggeus. Ya ahli neraka kesel jasa. Aisyah ngabangun kumaha emang. Angel-angel teuing, lantaran angel dibuatlah pansus untuk meneliti ada ganjelan apa ini kok sampai sulit begini. Kesulitan. Teliti coba, diteliti ku pansus. Horenganan nu nyieun jembatan sorga mah lantaran angel, kulantaran angel nu mantak angel. Horenganan atuh nu nyieunna kiai, santri, ustad teu nyahoun kana konstruksi. Teu nyahoun nya mah urusan-urusan pembangunan jalan teh teu nyahoun. Barang diteliti di neraka, Masya Allah, di dinya aya gubernur, di dinya aya camat, aya bupati dan lembaga-lembaga konstruksi paingan hebat. Eta karikatur Gus Dur luar biasa. Luar biasa. Ulah surah kok suka harti bae. Aya camat ya. Jeung kapolsek pajarna mah nya ahli neraka bae. Gus Dur eta kula mah lamun nyaritakeun Gus Dur teu beres pikir, mendidik sekaligus mencerdaskan. Kuari nu mantak oh Gus Dur kulit dilok ngomong hese aing oh Gus Dur ya. Ya Allah ya Rabbi, loba jasa ngan gulantaran geus datang gimana rul hidayatna. Saetik bae urang bakal maot saenggeusna maot ya urang pandian bungkus sholatin bawa ke masjid, sholatin Allahu Akbar, bawa ke kuburan. Sehingga dibawa ke kuburan, buka pipi orang nu kuari jadi kebanggaan teh diantalkeun kana taneuh. Nu kamari ieu ya pipi make LDL awewe. Antalkeun kana taneuh. Ya Karim. Geus bangga-banggaan. 3 poe, 4 poe, 5 poe betus nanah getih seminggu setengah bulan jadi bilatu. Naon hartina urang bangga-bangga ku cantik jeung kasep. Naon hartina urang teh ujub ku gagah. Ya buktina mah bakal jadi bilatu. Ieu mah keur carita urang maot di jero kuburan. Sanggeus maot ditalkin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Urang huda nyekel ieu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Oh pae aing nyekel kata tabat, aduh pae. Masyaallah. Ti jacak nu maca talqin teh ya fulan bin fulan innal mauta hakun wa innal qabra hakun wa inna azabahu hakun wa inna na'imahu hakun wa inna su'ala munkari wa nakirin fihi haqq al'ana fi atbaqiz saraba baina asakiril mauta. Terus ka ditu cek urang mah wahai fulan bin fulan, paeh eta adalah nyata jeung bener, kubur eta adalah nyata jeung bener,
kesenangan kubur teh nyata jeung bener, siksa kubur teh nyata jeung bener, teu saha pasti bakal mengalami. Tak iya aya bahasa anna naimahu hakun, saenyana kesenangan kubur eta hak. Iyalah ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hartina aya kesenangan kubur. Begitu orang beres ditalkin nunalkin balik kabeh, terus nguburkeun balik kabeh, tinggal orang di jero kubur. Ngadadak kuburan jadi lega, plak plak plak, masya Allah. Seunggeusna lega caang kuburan, seunggeusna caang aya bubuahan, masya Allah, aya apel, aya cau, aya anggur, aya montong, kadu aya segala rupa ya Karim. Di jero kubur haju aya sagala ge eta, lamun teu tiis moal ngeunaheun aya AC aya AC tiis luar biasa, masya Allah. Tuh Kiai Manarul geus ka dieu. Singkat eta naon eta nu mantak lega sakumaha tadi di duniana sok ngalegakeun pikiran jelema, nyenangkeun pikiran jelema. Mun tukang warung teh mah aya jelema boga duit ieu teh hayang meuli gula. Pak, berapa gula 1 kilonya? 10.000. Saya pengen 1 kilo tapi punya uangnya cuma 5.000. Ai geus tenang, malah dibere 2 kilo ku aing sia tah. Senang kan? Senang, kopi kitu keneh kurang duit dibere. Masya Allah, tak eta teh di jero kuburanna bakal lega. Sanajan warung bangkrut. Tapi kuburan lega. Lamun deuleuh make ieu ya make mata hate. Kajen teh bangkrut ge. Mun aya datang jelema ka kecamatan. Assalamualaikum Pak Camat. Waalaikumsalam. Ada apa? Saya ini lagi ngurusin SPPT, ada kesulitan. Geus ulah hese-hese ka dieu geus teu kudu mayar, ku aing diuruskeun tah mah. Ya sia rakyat aing tah lega kuburan camat lega. Lega kuburan camat. Masya Allah Karim. Geus Pak Camat hayang lega kuburan mah eta bae geus. Sanajan bangkrutnya na. Carekan ku pamajikanna na. Ya. Guys, ulah ka bupati. Nah, kuari mah setik deui Ki Manarul Hidayat teh geus datang. Nah, geus kitu caritana ieu caang teh di mana teh caang? Caang teh tina salat. Salat urang nu 5 waktu ditambah ku salat tahajud. Tahajud teh urang hudang tengah peuting teh eta teh. Ahlan wa sahlan, marhaban. Eta teh mawa caang ka jero kuburan. Jam 1 atau jam 2 orang hudang saat batur sarare orang mah salat tahajud, sholli salat tahajud, Allahu akbar. Mun salat na 2 rakaat eta mun cara lampu eta ngasakur 10 watt 5 watt ngentit bae di jero kuburanana 5 watt anu beureum teh. Tah nu mantak ge tahajudna ulah 2. Mun 4 rada caang, mun 10 caang. Oh komo tambah 20 30 caang tama kuburanana. Tama terserah tama, dek kumaha hayang caang apa hayang poek. Ieu mah bangsa tarang poek kabeh mah ye. Caang. Geus, aya teh bubuahan teh nu loba teh salat duha. Urang mun salat duha na 8 rakaat sagala aya. Mun unggal poe salat duha, pokona mah bubuahan, makanan, minuman teh di jero kuburan aya. Aya. Jadi berarti nya lega, nya caang, nya loba makanan, minuman, bubuahan. Tak eta teh lamun kos kitu tah maningan di dunia tah hirup maning jero kubur. Ayo coba maningan di dunia tah dikontrakan atau maning di kubur? Atuh geus gara para hebatnya. Senang nu mantak waliullah mah ketika ditawaran maut teh, iya ayeuna ieu kula malaikat maut dek nyabut nyawa. Segera sebab kabayang di jero kuburanana seperti eta. Tapi lamun ka panitia masjid mah, iya atau ka Camat ka Polsek, iya malaikat maut ya dek naon dek cabut nyawa. Oke, oh lah tuh emang kunaon gitu korupsi can anggeus. Jadi kabayangna sempit kuburan. Nah ieu keur carita nah ayat tiis naon eta tiis eta adalah jariah ka masjid, jariah ka pondok pesantren, jariah ka majelis taklim. Lamun urang sering jariah eta tiis AC. Jadi lamun aya pembangunan masjid merena 1000 kipas angin anu tama anu panitia anu geus teu hese ngepek. Tapi lamun merena bangsa 100.000 rada ye AC ye komo 500.000 mah wah AC na kencang jasa ieu mah ye kencang
Mang 100.000 ge AC keneh ngan preona geus hampir beak tah 50.000 AC keneh tapi lawan 10.000 ieu kipas angin hampir rusak ya. Nah, kula bandek nanya bae hayang tiis apa hayang panas jero kuburan? Urang meuli AC yuk. Urang meuli AC daek. Silahkan ngider. Yang meuli AC awas. 1.000 kipas angin butut. 100.000 AC prewana kurang. Ayo geura siap. Terakhir karikatur Gus Dur mengenang kematian Gus Dur sebelum saya persilahkan kepada Kiai Profesor Manarul Hidayat. Begitu Gus Dur sakit di rumah sakit, kebenaran Bapak SBY ngalayat ke rumah sakit. Kula ge harita di bejaan Pak Kiai Gus Dur kritis, kula dekat ditu tadi. Pas malakal maut datang menghampiri Gus Dur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Gus Dur, siapa? Saya malakal maut. Bagaimana Gus, siap enggak? Ya siap, cuman jangan sekarang, itu dulu tuh nunjuk. Maksud Gus Dur mah kan umur yang belah ditu menunjukna pas di dia SBY cek malakal maut jangan dulu itu mah. Emang kenapa? Itu mah kan masih banyak janji sama rakyat. Bisa beta Gus Dur dek pae masih keneh bae. Nggak usah tuh Gus Dur aja. Iya wong saya udah siap ceceknya gitu aja kok repot. Itulah dipanjang-panjang ya waktu sempit banyak kula memang tugas tadi ngadoa insyaallah. Dan dicukupkan sekian dari saya insyaallah, walaupun sedikit tetapi oleh-olehna sholat, dan sholat bukan saja menjadi obat untuk galbu, untuk jantung, untuk badan, tetapi juga anti panasnya neraka. Catat, berarti obat anti seuneu neraka ialah sholat. Catat, bejakeun ka anak kurang. Itulah yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafannya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliyahul usul ila musyahadati anwarihi saniyah wajtabahum liirsyadil khalqi wa ibadihim anil wasawisi syaitaniyah وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته وخصهم بالأسرار والمعارف وخصهم بالمعارف والأسرار وخصهم بالمعاني والأسرار بالمعاني والأسرار الإلهية وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم
المصطفى من بني المطلب بن هاشم عين الرحمة الربانية صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركتكم بالمحجة والطريقة البيضاء الحديث langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in Al-Mukarramun para alimil ulama para asatiz para zuriat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wabil khusus kekersana Habib oomean kula Habib anu beungeutna kos urang Vietnam Habib Abroza kok sesa perang bil khusus deui ka kersana Habib Abdurrahman Al-Hirid ganti Al-Hiris bil khusus pisan ka zuriat Kangjeng Rasulullah oge zuriat tituan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz anu ka-18 anu ayeuna geus melalui masuk karena kesulitan asupna nyana kudu digotong bangunna bil khusus pisan ka Habib Lutfi sebagai ketua Thariqah Indonesia 2 periode alhamdulillah merapat di Tangerang geus meluncur ka dieu termasuk Qori internasional tim SIR ialah Al-Ustaz Ridwan nu ayeuna bersama-sama sareng Habib Afifuddin aparatur pemerintah bil khusus ka Bapak Bupati nu teu eureun-eureun muriang nu selalu diwakili wakil-wakilna nu teu jelas nu alhamdulillah untung teragagnya tadi kumisna sakitu gedena tadi eueuh kumisang iyalah sambutan masyarakat terhadap pemerintah begitu adanya
perlu diketahui oleh seluruh lapisan pemerintah daerah Kabupaten Tangerang. Wallahu alam, dengan spontan nurani masyarakat menyambut terhadap pemerintah atas nama bupati seperti itu. Allah lah yang menggerakkan seperti itu, entah kebaikan apa yang dimiliki oleh Bapak Bupati atau sejuta kejelekan. Wallahu alam, Allah yang maha tahu. Yang jelas Bupati hanya penyakit stroke. Tetapi tenang, penyakit adalah kifarah. Siapa tahu Bupati sejuta kesalahan, Bupati segudang kesalahan, dengan stroke lebih dulu dia masuk surga. Kalau Bupati lebih dulu masuk surga, maka masyarakatnya karena tidak punya kesalahan lebih dulu lagi meninggalkan bupati yang bupatinya jatuh di neraka jahanam. Tetapi melalui acara ini kita doakan semua, mulai dari Bapak Presiden, Menteri, Gubernur, Bupati, Camat, yang tidak punya salah mudah-mudahan duluan dimasukin surga. Yang punya salah mudah-mudahan tetap ke surga, cuman dibakar dulu sebentar. Itu sunatullah. Bapak Kapolres Kabupaten Tangerang ikut hadir, dan saya lihat tadi beliau nangis, menangisi priwit yang hilang. Tenang, Kapolres ini bukan main-main. Sebab Bapak Kapolres, saya sambil menunggu Syafiquddin saja. Penghormatan terhadap guru saya, guru kita sebagai mursyiduna. Beliau telah hadir dan saya cuma menunggu saja. Bapak Kapolres sebagai pimpinan polisi di Kabupaten Tangerang nyana meleuwih ti heula ka sorgana. Sebab teu pernah minta duit. Teu pernah masyarakat nabae memere. Jeung nyana mah di mana-mana selalu mengamankan. Lamun ka masjid nyana ngamankeun sendal. Pak, kayak nggak percaya lagi aja. Wallahu a'lam ada apa ini? Motor diamankan oleh Bapak Polisi, kendaraan-kendaraan diamankan oleh Bapak Polisi, termasuk janda diamankan oleh Bapak Polisi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyinggung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berarti menyinggung tentang wali. Menyinggung tentang wali berarti menyinggung tentang thariqah. Wa law istaqamu ala thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Berbicara tentang thariqah, maka thariqah aya anu mu'tabaroh, aya nu goer mu'tabaroh. Indonesia setiap tahun ada muktamar thariqah untuk mengecek mana thariqah yang mu'tabaroh dan mana thariqah yang ghair mu'tabaroh. Itu pun hanya sekedar menjelaskan tentang sanad dan silsilah, praktek-praktek yang akan terketahui oleh ahli-ahli thariqah, bukan sekedar sanad. Maka simkuring di dieu rek ngajelaskeun ala kadar sanad nu patali jeung almarhum abah kula. Almarhum abah sebagai guru kula, sebagai ayah kula, guru dina ilmu, guru dina sagala-galana. Abah kula menanti Kiai Arsyad bin Haji Ismail Cilongo, oge menanti Kiai Dahlan Tanjakan bin Arjai, Kidahlan kenging wasiat di Kiai Husein Carita, Ki Husein Carita kenging wasiat di Kiai Asnawi Caringin,
Kiai Asnawi caringin kenging wasiat ti Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim kenging wasiat ti Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging wasiat ti Syekh Samsudin. Syekh Samsudin kenging ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah. Syekh Abdul Fatah kenging ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin menang ti Syekh Utsman. Syekh Utsman menang ti Syekh Abdurrahim. Syekh Abdurrahim menang ti Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar menang ti Syekh Yahya. Syekh Yahya menang ti Syekh Hisamuddin. Syekh Hisamuddin menang ti Syekh Waliuddin. Syekh Waliuddin menang ti Syekh Nuruddin. Syekh Nuruddin menang ti Syekh Zainuddin. Syekh Zainuddin menang ti Syekh Syarifuddin. Syarifuddin menang ti Syekh Syamsuddin. Syamsuddin menang ti Syekh Muhammad Hatak. Syekh Muhammad Hatak kenging ti Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz kenging ti Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al Jailani Qaddasallahu Sirrahul Aziz. Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum. Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum kenging ti guruna Syekh Abdul Hasan Ali Hakari. Syekh Abu Hasan Ali Hakari kenging ti Syekh Abdul Farad At-Turtusi. Syekh Abdul Farad At-Turtusi kenging ti Syekh Abdul Wahid At-Tamimi. Syekh Abdul Wahid At-Tamimi kenging ti guruna Syekh Abu Bakar Shibli. Syekh Abu Bakar Shibli kenging ti Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi. Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Sri Sikti. Syekh Sri Sikti kenging ti Syekh Marufil Kurhi. Syekh Marufil Kurhi kenging ti Syekh Abdul Hasan Ali bin Musaridho. Syekh Abu Hasan Ali bin Musaridho kenging ti Syekh itu Musa Al-Kazim. Syekh Musa Al-Kazim kenging ti Syekh Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq kenging ti Syekh Muhammad Bakir. Syekh Muhammad Bakir kenging ti Syekh Imam Zainul Abidin. Syekh Imam Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kenging ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul kenging ti malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Etalah silsilah. Tetapi setelah silsilah leuwih berat pelaksanaan thariqah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyinggung masalah thariqah, thariqah anu kudu dilaksanakeun jika mampu adalah tilu. Thariqah fil Islam, thariqah fil iman, thariqah fil ihsan. Kabeh membutuhkan istiqomah. Ketika istiqomah dina Islam, Allah akan memberikan siqayah. Allah bakal meres siraman hidayah. Ketika Allah geus memberikan siraman hidayah, bakal ngalaksanakeun syariat-syariat sesuai jeung aturan syariat. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan syariat, ieu masih diragukeun untuk masuk surga. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetapi akhir-akhir ieu loba pejabat di daerah anu langsung berhadapan ka kaula mengeluh. Keluhanana kiai masyaallah, akhir-akhir ieu kula barang jadi pejabat teu kaburu maca Al-Qur'anul Karim. Teu kaburu sama sakali maca Al-Qur'anul Karim. Coba kiai pangdoakeun ieu pejabat daerah loba jasa, mungkin haladir ku ari di dieu. Selang sababaraha poe ti provinsi ngomong ka kula hampir sarua nadana. Cari ya kiai cek jana coba salila kula ieu geus 2 periode di provinsi, masyaallah cek anana ieu jarang sekali maca Quran. Hampir pepegatan jeung Quran. Kabelah dia na masya Allah teras atas sarua ngomong nak kiai masya Allah bari rimbasa ka kula bismillah cenah kula mah teu maca-maca Quran teu kaburu maca Quran
Cakula Masya Allah iya sih hampir kabeh pejabat di daerah datang ka luhur tilok para cakula pepegatan kabeh jeung Quran agamana Islam Mekahna hasil korupsi na sababaraha kali luar biasa mobil mentereng maca Quran teu kaburu barang ras hadiri kula ceuk kula teh jah aing ge carang maca Quran kula sorangan ge carang maca Quran bahkan pamajikan kula jeung keluarga kula ge kadang-kadang nyana ge bertanya-tanya ieu si cenah ieu salah kikot tilok maca Quran jarang diakui kula mungkin lebih sering baca abad jeung kula maca Quran lebih sering muamar maca Quran mah jadi bayar lebih sering para qori baca Quran kula mah jarang baca Quran teh ketika keluarga lain kunaon cenah kacirina pilok maca Quran asa jarang-jarang teh maca Quran di kursi jarang maca Quran di kamar jarang maca Quran teu pernah dijawab ka karakuari ku kula deuk dijawab supaya kanyahoan bahwa kula carang maca Quran lu mantap carang maca Quran ternyata begitu Quran dibaca Quran teh nyarekanan Quran teh selalu nyarekanan ka kula cek kawan nafsu kula ku aing teh akur jasa jeung Quran cek Quran hei haji uci fatahajjad alai nafilah milal laili nafilah tahajud atuh ai penting cak Quran ai aing molor bae lamun kula molor bae atuh komo bupati tah mah tereh poe beureung tah kula na bae molor carang maca Quran bangona asisten nu tadi dia beungeut lain beungeut Quran sarua jeung kula maksudna sarua jarang maca Quran ya Karim hese deuk maca Quran teh selalu nyarekanan cek Quran wala yaktabadukum ba'da ulah sok ngomongkeun batur cek Quran aing pagawean ngomongkeun batur malulu ternyata Quran teh selalu bertentangan jeung hawa nafsu lamun cek Quran sedekah tilok sedekah sedekah bupatihan di masjid ieu lain henteu mere dek mere atas nama pemerintah ulah besi tarunduheun bae ulah deperenya lagi ulah nyeun bae bupati masjid sorangan yang bawaan ke akhirat ternyata ka dieu henteu nyeun henteu berarti bertentangan kan jeung Al-Qur'an selalu bertentangan jeung Al-Qur'an cek Quran ulah ujub urang ujub cek Quran teh kudu bener urang teu bener ketika ayat Quran innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ternyata jujur jeung adil kukula teh bisa dilaksanakan Masya Allah nu mantap Quran teh sangat menentang nafsu kaula akibatnya karena teu akur jeung hawa nafsu Quran tilok dibaca menyinggung perasaan Quran menyinggung perasaan Al-Quran lamun baheula nu tersinggung ku Al-Quran teh Abu Jahal cek Abu Jahal kok Quran menyinggung Tuhan terasa tidak enak cek Abu Jahal Abu Lahab ngomong kok Quran sangat menyinggung perasaan menyinggung tentang ketuhanan Tuhan nu sakieu beledena ge cak jalan teh sakieu hesena hirup komo pangeran teu kadeuleuan mah Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan jeung berbagai abu-abu lain menentang tentang Al-Quran sebab Al-Quran teh menyinggung perasaan mun baheula Abu Jahal nu kasinggung ku ari mah pamarentah kasinggung kabeh ku Al-Qur'anul Karim kabeh kasinggung ku Al-Qur'anul Karim masyaallah eueuh hiji-hiji acan pamarentah anu akur jeung Al-Qur'anul Karim nu mantak wajar lamun pamarentah carita disurahkan ku masyarakat boro-boro pamarentahna Kiai Golkar nah ge kudu disurahkan tak kitur budi gedengkot Kiai Golkar gedengkot tahun kamari kukulan madahanana dek nurunkeun diri jeh kita kudu bebe jadi luluh wajah lemah eureun sia naon sebab Golkar tetapi karena di torikoh mah aya adab anu sampai karena bisa diahade-antah teh sia be diajurkeun bae ti ku aing ieu pan ieu nang meuli sampai keur dek datang urang Baghdad
Baghdad dia Baghdad aing onam 300 siap wae lu bener iya ganti tah cepat mumpung aing kene yang hirup kudu digetak bae sia boga celis ya lain jang aing kejadian orang Baghdad dia boga otak baru budak benar umaha sira rasa anak aing onam urang dia unggal minggu ngaji Baghdad pikiran kudengkul sia ai otak geus tadi dia mah Masya Allah kasih budak benar bila perlu ieu ganti-ganti ku sia tah mumpung can datang orang Baghdad don cari cinta itu si budak ayo sia jadi mekanik bener jelema loba ge rek benerkeun momates ngingrai para jamaah geus di mana enak geus di mana terus ka dia dipuri para jamaah kaum muslimin oh kudu digetak rada aya salat setika para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ialah Al-Quran menyinggung perasaan Masya Allah ese jasa hayang akur jeung Al-Quranul Karim nu bantak lamun urang nyaritakeun tentang Islam jika diperlukan urang negara khilafah jika diperlukan andai kata henteu aya Imam Ghazali tampil di dalam kitab Ihya tidak perlu mendirikan negara Islam negara mah kumaha bae silahkan asal manusia anu nyicingan di eta negara Indonesia kebenaran mayoritas Islam mantak naon sih atau ala kadar sing balalan urang kabehan lantaran kukulapan geus dibahas di pengajian geus sakedeung deui 7 bakal dirantai kabeh nu 7 bakal dirantai kakara genep kuari termasuk Anas tinggal hiji deui nu di kabupaten bakal 5 di kieu geus ka dieu ka ceuli aing 5 di kabupaten bakalna tinggal nunggu waktu doang tina kiai di bejaan lain di bejaan melalui zikir tuh nusuk ngaji mingguan mah nyahoeun kacaman wow bakalna 7 genep hiji deui dirahasiakeun tenang heula lulumpatan keneh buat ngomong lulumpatan ke benang baik para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ialah thariqah Islam urang lamun nyaritakeun Islam puguh kitabna aya kitabna ngaranna kitab fikih teh ieu adalah jurusanana jurusan syariat sasaranana adalah jasad atau zahir bahkum bizahir sasaranana adalah jang sakadar jasad ngararapi wudu ngararapi salat ngararapi haji secara zahir ngararapi zakat secara zahir ngararapi tatanan-tatanan kemanusiaan tatanan-tatanan kehidupan nu geus diatur ku fikih ialah fikih kitabna ngarana jurusan syariat sasaranana adalah jasad gelar nu ngalaksanakeunana adalah abid pagaweanana ngarana ibadah zikirna mun endek zikir hasan tingali dina azkiya tingali dina azkar nawawi tingali dina berbagai-bagai kitab zikir termasuk Syekh Nawawi tanara nyieun tuntunan zikir idinyalah kelompok syariat
lamun hirup kitu bae asana harese kiai lantaran lamun urang hirup bersyariat doang salat ambalaya Allahu Akbar salat syariat mah lamun tukang karung inget kana karung lamun dokter inget kana suntikan segede kieu dibebaskeun bae ku aing lamun polisi inget ka primit bae lamun pemerintah inget ka kaongna wae selalu kitu bae teh eureun-eureun syariat mah datang ka paeh syariat mah kos kitu bae sebab hanya zahir doang lamun urang hirup ngan sakadar didinya doang ibadah ieu masih keneh disangsikeun ke di akhirat ketika digiring di mahsyar ieu masih diragukeun untuk masuk surga lantaran salat nangan sakadar salat zahir doang. Kiai bangga ku ilmuna, kiai bangga ku sorbana, kiai bangga ku jubahna, kiai bangga ku turunan, Habib bangga ku zuriat jeung turunanana. Padahal malamun urang ngabanggakeun turunan, kurang kumaha anak Kangjeng Nabi Nuh waktu cilaka mah cilaka bae. Turunan tinggal turunan, cilaka mah cilaka bae. Deket jeung Rasul ulah ning jauh istri Kangjeng Nabi Lut, cilaka mah cilaka bae. Paman Kangjeng Nabi urang Abu Lahab, Abu Jahal waktu ka neraka mah kafir ka neraka bae. Ulah dibanggakeun turunan, ulah dibanggakeun ilmu sebab urang bangga ku ilmu. Naon bedana jeung himar mamawa kitab dibawa tinggal di babaha atuh aya teh dipake mah persis kos kitu bae. Kiai sejuta sejukudang ilmu teu dipake mah hanya menangkap kiaian ka kiaian Abu. Nah maka jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang naik kuari mah hayang nikmat ibadah mah coba ka thariqah nu kadua yakni aya di kelompok iman. Inilah mulai urang ditata awak urang melalui silsilah mu'tabaroh dituntun ku mursyid supaya jelas ibadah ndek menuju lain menuju sekupi ibadah teh lain menuju kana Fortuner ibadah teh lain menuju ka Lexus ibadah teh lain menuju ka Cadillac ibadah teh lain menuju tahta lain menuju harta ibadah teh hiji we hayang kapanggih jeung nunyeun makhluk hayang kapanggih jeung nunyeun dunia urang ngadenge sora teh aya nu ngadeng aya nu nyieun ieu mah lain dek ngadengekeun sora dek ngadengekeun nunyeun sora ketika ku urang di dalam mata dibuka ka deuleu makhluk-makhluk Allah moal hayang deuleu makhlukna ndek deuleu teh nunyeun makhluk bae ketika deuleu gunung mung ka deuleu gunungna hayang ge ka deuleu teh nunyeun gunungna ketika deuleu laut teh hayang deuleu laut malah sapira laut tapi hayang teh ka deuleu nunyeun lautna ketika deuleu nini lah sapira nini ribet hirup ge ribet jasa ndek ge hayang ge deuleu nunyeun nini lamun urang ngeuleuh ka kholikna nini jeung aki-aki bakal akur bae pada kolot-kolot keneh ngeuleuh geulis jeung jorek bakal akur bae nunyeuna Allah ngeuleuh nu ngora nu leutik nu kolot bakal akur bae ciptaan Gusti Allah ketika urang geus kadinya ngeuleuh kebo ge sarua bae ieu ge horeng ciptaan Allah ngeuleuh sapi ge sarua oh ciptaan Allah ngeuleuh reungit oh ciptaan Allah tah nu mantak ieu mah teu sambarangan lamun hayang boga perasaan seperti eta ieu mah kudu aya penungtun teu bisa urang meuli kitab dibaca ku sorangan meuli buku tuntunan thariqah di toko buku toko kitab bila perlu di Mesir dibaca ku urang sorangan urang ngamalkeunana teu bisa cilaka loba anu zikir bae nuturkeun dina tuntunan thariqah menang sabulan 2 bulan ganti sorang zikir mah zikir bae la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
barang di gedung Kaula nu ti Gunung Kencana. Hayang naon maneh zikir bae. Kok zikir jadi kos kieu ya? Kok zikir jadi kos kieu? Tah, ieu salah sudah deh. Aya anu tadina bermasyarakat begitu asup ka thariqah teu wauh jeung jelema. Lain golongan aing anu mah aing mah ahli zikir, teu wauh jeung jelema. Ai ka pamajikan mah wauh bae. Ja butuh meureunnan kadang-kadang ka tatanggana ge ka awe mah wauh bae. Bloon tanu zikir kos kitu. Gantung bisa ku aing tadi. Ilah zikir-zikir anu kos kararitu sing hade. Mantap digelar zikir per tahun aya wasiat. Lamun para ahli thariqah per bulan per minggu. Tetapi minimal per tahun. Jang nyambungkeun ruhani urang ka ahli ruhani para aulia Allah. Nomor kahiji. Nomor kaduana supaya urang teh nyaho ulah sambarangan ilu thariqah besi aya di Kabupaten Tangerang mengembangkan thariqah sanajan aya sanadna deuleuh heula adab-adabana sebab berthariqah adalah menjurus ke arah kewalian. Allah moal ngangkat wali ka jelema nu bodoh. Kumaha tuh lamun nu bodoh hayang berthariqah milu ka ahlina bae. Modal kuari tah urang di dieu ilu zikir nyambungkeun rohani urang ka para aulia-aulia Allah. Lantaran berthariqah mah canggesa urang asup cepetna bae geus datang ka mana ya? Coba atuh Pak Bacer. Atuh lamun nyanangon sih kula terus bae tuh datang ka jam hiji. Coba gerak. Lantaran kula mah sengaja nek ngadatangkeun turunan Tuan Syekh tahun kamari bada haul simkuring sekeluarga jeung nu merilus sebanyak 130 personil kaditu ka Baghdad kapanggihlah jeung Syekh Khalid adi daripada Syekh Hafifuddin ziarah ka makam Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. masyaallah saya nyaritakeun bunga anu luar biasa. Terus kasih seri Sikti Marupil Kurhi Abu Bakar Shibli. Terus jarah ke berbagai wali-wali nu aya di Baghdad, yakni Kufah, Najaf, kemudian simkuring terus ke Karbala, Iran. Datang ke makom Imam Ghazali Hujatul Islam Tusi di Iran. Alhamdulillah kersaning Gusti mun kamari kuring nu ka Baghdad mun ayeuna urang Baghdad na nu ka dieu. Inilah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Geus bapak-bapak jeung ibu mah ka Baghdad henteu atuh. Wau jeung urang Baghdad henteu. Tinggal kuari we urang tingali. Tingali lain lalagaan ieu mah ieu. Kuari keur di jalan ngonci hese asup ka dieu. Coba berikan jalan di mana bae ayana masuk sebelah mana baik supaya segera diberi jalan supaya cepat masuk ke lokasi. Nah, ieu mah keur carita urang carita thariqah lantaran geus ditata melalui ruhan. Lamun awak mah butuh dahar, mata butuh keindahan-keindahan, ceuli butuh kemerduan-kemerduan, irung butuh aambean anu sengit, letah ngabutuhkeun nu lazat jeung nu ngeunah. Tah ruhani ge sarua. Aya mata ruhani, aya ceuli ruhani, aya irung ruhani, aya sungut ruhani, aya hati ruhani. Diuruslah ku ahlina. Panjang dongengna lantaran nyaritakeun lelembutan-lelembutan. Digambar awak urang teh. Di dia aya latifatul qalbi, di dia aya latifatul ruh, di dia aya latifatul sir, di dia aya latifatul khafi, di dia aya latifatul akhfa, di handap kaluhur latifatul nafas, seluruh awak ti luhur tepi ka handap latifatul qalam. Hiji-hijina latifah
ngabogaan rahasia panjang dongengna. Nah ieu mah aya jelema asup ka thariqah dibimbing ku guruna naik jeung henteu na teh apan kudu dites heula. Wahai dua murid kaula, anjeun coba ibadah di leuweung salila 40 poe 40 peuting. Engke kaula bakal neulah hasilna setelah anjeun pulang di leuweung. Barenglah dua sosok manusia ibadah ka Gusti Allah. Dikersakeun ku Gusti Allah di leuweung oleh loba kutu jeung tuman. Awak pinuh ku kutu, awak pinuh ku tuma. Kamata-mata pinuh ku tuma di dieu jeung kutu. Atel anu luar biasa. Nu saurang mah nu saurang gugubrut bae. Kieu bae menang sapoe menang 2 poe menang 3 poe geus teu kuat. Wah kakian ieu mah tuh moal bisa ibadah kos kieu mah. Langsung make sisir di sisiran teh kutu maruraga. Baju dibuka digibri-gibri. Seluruh kokotor-kokotor nu aya di awak dipiceunan. Ibadah nya tenang ka Gusti Allah. Salat Allahu Akbar, zikir, nikmat. Nu saurang deui mah diantepkeun. Kutu datang ka gimbal. Mata pinuh ku kutu, ceuli pinuh ku kutu. Datang ka di dieu ge kutu ieu teu dirobahkeun, diantepkeun. Diantepkeun. Babaturan Aisyah bisa ibadah gitu loba kutuan kumaha ieu. Aisyah dikamanakeun ka kutu piceunan hayang khusyuk ibadahna. Moal khusus ya ibadah loba kutu kos kitu. Moal aing mah dek nuturkeun guru aing bae. Kutu tinggal kutu, tumat tinggal tumat. Dek dirasakeun ku aing. Saminggu menang 20 poe masyaallah nikmat jasa ibadah maka loba kutuan. Nu mantak di pondok pasantren mah ku Allah dimodelkeun bae. Eta tunggila ti mana bae datang aya bae. Eta heran tah ki Subandi sesa tunggila tah. Eta teh tapi jadi itu kene bae nya eta. Sesa tunggila di pondok pasantren salaf maka beh tunggila menang saha eta tunggila. Menang guruna ngadoa ya Allah ya Rabbi turunkan tulim bila saloba-loba. Nu mantak aya nu kakarak saminggu doang pasantren yai kula dek balik tumbila loba jasa. Balik bae teu betah cecekna teh. Wah, bae jadi wali nu kos kieu Mas. Jadi RT ge moal sanes. Ieu lain dadaon ngadoa. Guru mursyid, guru thariqah mah selalu ngadoa. Ulang ngeunah teuing di pondok pasantren Gusti coba datangkan tumila saloba-lobana engke dideuleu ku guruna asal aya nu ngeprakan dan nu keprakan moal lulus ya jadi santrina. Lamun bararudug teh jadi santrina. Nah, asana lulus budugna ya budak. Aya menang 40 poe paralik datang ka guruna nu hiji mah cekas beungeutna. Tanya ku guruna Aisyah ieu dibersihan awak naon dalilna? Kiai abdi nu ngabeunang moantak ngabersihan awak lantaran ketenang ibadah lamun aya kutuan. Carana kumaha? Disisiran ku kula, dibersihan ku kula di pandian dengan eueuh kutu alhamdulillah. Kula ibadah bisa tentrem ka Gusti Allah. Sia ileuweung datang ka dieu mani gimbal kieu ieu kutu teu dipiceunan henteu. Kunaon mantak teu dipiceunan? Nikmat ibadah. Hah? Nikmat ibadah. Kutu nikmat ibadah, nikmat jasa. Tah. Cek guruna manja make loba kutu sia nikmat ibadah. Ah, ulah sok kitu guru. Sok ngalojokeun kula guru mah geus leuwih ti heula ngeunahna nikmat ibadah. Hayang nanya sekali deh, ieu kutu mah digimbal kieu di mana ngeunah ibadahna?
Gusti abdi tepan menang petunjuk di Maha Guru. Cak Maha Guru teh lamun urang geus inget bae ka Khalik atuh pasrahkeun bae ka Khalik. Lantas ku abdi dipasrahkeun Gusti, abdi teh jatuh aya hakikatna lantaran abdi teh wujud bainal adamain. Ketika wujud bainal adamain baheula eueuh engke eueuh kuari aya bobodohan berarti. Geus atuh ieu mah abdi mah aya teh aya walagaan dipasrahkeun we ka pemilikna. Lamun abdi dipasrahkeun ka pemilikna atuh kutu ge aya pemilikna. Sami-sami aya anu ngadamel abdi jeung ngadamel kutu eta keneh Maha Khalik Allah Subhanahu wa taala. Ketika kutu ngegel ka kula asa digegel ku Khalik. Ketika kutu ngarayap asa Khalik ngarayap. Ketika kutu pabeh bareng ngegel kula Allah dedeheun jasa ka kula sehingga terus bae kula zikir ka Gusti Allah magila kanikmatan teu kadeuleu kutu sama sakali boro-boro kutu nu kadeuleu diriku rege Allah aya adalah Allah Subhanahu wa taala. Gitulah contoh jelema anu bertarikoh ibadah teh geus lain model urang mah ketika panas butuh kipas, urang mah ngabutuhkeun jang awak, tapi ahli tarikoh nu geus usul ilallah teu pernah ngabutuhkeun model kos kitu. Hiji bae Allah. Ketika dicoba nu kadua kali murid anu ieu anu ngabersihan awak teu lulus balik maneh ka pasantren ka ditu ngaji deui amil jurumiyah alfiyah fathul muin fathul wahab terus aji heula di ditu ulah waka terjun ka ditu cokot ku hiji deui plek dibere kudana di muatan berangkat maneh ka haram. Enggeus berangkat ke haram ibadah maneh di haram salilat 7 peting beres 7 peting balik ka ditu. Itulah ahli thariqah ngecek keayaan murid kabeh berangkat nuduaan ka Masjidil Haram sanggeus datang ke haram kuda di talian di hareupeun masjid baheula ieu beres di talian ngadua kabeh ka Gusti Allah ya Rabb abdi nu Gusti kuda nu Gusti beserta muatanana kabeh nu Gusti abdi dek menghadap ka Gusti perintah guru kaula selama 7 peting abdi moal kaluar ti Masjidil Haram geus 7 poe abdi rek balik sesuai jeung perintah guru abdi arasup ka jero masjid tawaf ibadah salat zikir menang 7 peting kalaluan begitu keluar kuda areueuh kabeh anu saurang ieu kuda sakitu geus dititipkeun ka Gusti Allah masih kana leungit keneh bae eta Gusti Allah berarti ka aing teu karunyahan bahasa kitu teh sering kurang dilontarkeun ongko aing tahajud tapi pan ieu susah bae persis. Ongko aing maca sholawat tapi kok kaayaan hirup kieu bae. Ongko aing ibadah kok naon kitu cisigah teu ditalingakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Mursyiduna wa syekhuna Syekh Maulana Afifuddin telah tiba di lokasi. Meureun nyana leumpang 2 jam. Kasih jalan, coba harap bere jalan, tos orang teruskan detik deh orang teruskan begitu nusa orang mengadoa ke Gusti Allah ya Allah ya Rabbi ai kuda lain nu abdi muatan lain nu abdi
dipalingna ge meureun ku hamba Gusti ieu mah meureun maling lu Gusti bae lain nu abdi wayana sakitu ka abdi diserahkeun sadaya-daya nyangakeun ka Gusti. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bere jalan. Tarik. Ahlan wa sahlan, marhaban. Bigudumikum. Di mana macet? Ya Allah ya Karim. Tas. Mangga. Alhamdulillah. Kesumping sekedap deui, hiji deui. Awas moal datang ka ihsan, kakarek datang ka thariqah. Tos. Aya hiji nabi tenang, aya hiji nabi liwat ke sisi gunung. Begitu liwat ke sisi gunung ningali batu, aya caian mancer. Langsung nabi ngadua ka Gusti Allah, ya Allah, abdi teu kaharti di sisi gunung kieu aya batu ceurik. Aya batu keluar cai abdi menta ka Gusti supaya dibere paham. Coba Gusti bahasa batu. Lantaran Nabi dibere paham ku Gusti Allah, maka Allah mere wahyu ka Nabi. Ditanya ku Nabi, wahai batu kunaon maneh keluar cai? Cak batu lamun anjeun teu nyahoya Nabi Allah, kaula ieu adalah keluar cai ieu adalah cai mata, ceurik kula teureun-eureun. Cak Nabi kunaon numantak make ceurik? Numantak ceurik ke dina Al-Qur'an dijelaskeun di kitabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya bahasa fattaqun nar allati waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Sing sarieun maraneh kabeh an-nar kana neraka allati waquduhan nas wal hijarah anu engke bakal dihurungkeun neraka eta adalah ku batu jeung ku manusia. Ku ayana sakitu kaula ceurik cak batu. Moal eureun-eureun kula ceurik satungtung kula can dijelaskeun ku Gusti bakal ka sorga. Coba ya Nabi Allah mintakeun ka Gusti kula mah sanajan batu supaya asup ka sorga. Nabi Allah ngadoa ka Gusti, ya Allah ya Rabbi, karena abdi ningali ka batu ceurik anu luar biasa, maka coba Gusti ieu batu teh salah sahiji batu nu ieu maka sorgakeun. Dibere ilham Gusti Allah mere ilham mere wahyu ka eta nabi bejakeun ka batu eta bakal dikasorgakeun. Masya Allah doa nabi. Berangkat sabulan kemudian lewat inya ternyata China beki loba kaluarna beki loba. Nabi nanya deui, wahai batu kok pan maneh geus didoakeun supaya ka sorga kok masih keneh kaluar cai.
cek manehanana cai nu baheula mah caina sakadar cai mata lantaran sieun ka neraka cai nu ieu mah lantaran Gusti geus ngasorgakeun kaula maka kaula ieu bungahna luar biasa cai nu kaluar bentuk syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Batu bisa cerik sieun ka neraka, tapi bupati, gubernur, presiden teu pernah cerik sieun ka neraka. Pemerintah teu pernah cerik. Boro-boro pemerintah kiai ge can orang cerik sieun ka neraka. Cerik ke sieun teu kabagian. Proposal geus dikaditukeun can turun-turun cerik eta kiai dibebaskeun bisa ka eta kiai. Teu pernah nyerikan dosa, Masya Allah. Iyalah urang teh eleh ku batu tibatan urang sorangan padahal urang dibere ruhan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jam 10 alhamdulillahirabbil alamin panjang keneh saudara nu kukula rek dicaritakeun ya ngan dieu mah hiji bae lantaran geus syariat ala kadar thariqah. Lamun thariqah ieu adalah ilmu tasawuf. Ilmuna ngaranna ilmu tasawuf, jurusanana jurusan thariqah, sasaranana adalah qalbu, gelar nu ngalaksanakeunana adalah zahid, pagaweanana adalah ubudiyah. Ieulah di thariqah ulah sabarangan kudu boga syekh mursyid, kudu boga penuntun, teu meunang asal boga buku berangkat teu bisa. Lantaran teu nganyahokeun kesalahan-kesalahanana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir manusia di mana geus datang ka Gusti Allah bakal dibere hiburan. Hiburanana nu kukula bakal dicaritakeun tilu, cuman hiji bae lantaran geus aya Syekhul Mursyid. Hiji bae. Ya nu kukula dicaritakeun di nu dua pending ke. Hartina dibere hiburan teh kieu. Zaman Raja Harun Ar-Rasyid aya hiji jelema ngaranna Bahlul. Kula kamari ka Baghdad ziarah ka kuburan Ki Bahlul. Bahkan jamaah-jamaah nanya ka kula, Kiai, eta kuburan Bahlul kumaha dongengna? Didongengkeun ku kula di Baghdad. Ieu mah singkatna bae hiburan ahli thariqah nu geus usul ilallah. Cak Raja Harun Ar-Rasyid, Bahlul, kulan asana kula 10 poe teu manggih-manggih hanjeun. Mohon tas di mana bae? Ulang mentes ulin Tuan Raja. Ulin ke mana tuh? Ulin ke neraka jahanam. Ah nu bener sembarangan bae ulin teh sok ka mana bae bener. Ka mana Bahlul? Ka neraka jahanam. Aju ka panggih, Bang. Ndek naon tuh ka neraka? Nangan seun geus jang naon ya, jang ngarokok. Ya kari cek Raja Harun Ar-Rasyid Bahlul kumaha lakon coba ka neraka eta kieu barang kula datang ka ditu ka lawang neraka jahanam kula negor ka malaikat mana lawang neraka ieu coba bukakeun deuk naon kula hayang nempo ka jero masuk sembarangan ieu neraka hayang nyaho coba deuk naon tuh nyangan seuneu saeutik bae jangan ngarokok cak keneh teh. Habib Rojak beki ngarokok. Tah dibukakeun, gancang bae mah dibukakeun. Asup ka jero Ki Bahlul. Mana seuneu? Cenah neraka Cikangjeng Nabi seuneu ternyata seuneu saeutik-eutik acan. Wahai malaikat penjaga neraka ka dieu. Mana seuneu? Aya anjeun saha? Kula Bahlul. Ente Bahlul anu. Oh Bahlul model ente mah ka neraka moal manggih seuneu. Jang saha atuh? Neraka seuneu di mana? Neraka mah seuneu ngan tempat seuneu Bahlul. Maksudna kumaha nu jelas? Ye, cak malaikat di neraka mah teu aya seuneu. Engke nu bakal ka neraka nu mawa seuneu. Tuh, urang Cikupa nu ngadu kotok bakal ka neraka mawa seuneu. Urang Belaraja nu main gapleh bakal seuneu ka neraka. Pemerintah nu korupsi, tah seuneunya saada-ada. Bakal bawa seuneu urang sorangan ternyata. Oh, jadi seuneu dari seuneu. Nu mata Kangjeng Nabi di neraka lelempangan teu manggih seuneu. Waliullah di neraka teu manggih seuneu. Habib Rojak paling ge sakengkeongan manggih seuneu.
sana di neraka mah ternyata sana bawaan orang pemerintah jujur adil malah sana kiai anu bangga ku ilmuna teu bisa ngamalkeun ilmuna sana dibawa jawara-jawara malah sana ka neraka ku aya sakitu mudah-mudahan orang disalamatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan orang diaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan orang diaku murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz wa fadha anhu birrahu wa madadahu ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, syariat tarekat ihsanna wusul ilallah hakikat kukula moal dicaritakeun hanya sakadar hungkul. Alhamdulillah mursyiduna syekhuna di Baghdad parantos sumping di urang, bahkan qori ti Mesir parantos aya hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana insyaallah kukula bakal dijabarkeun deui tentang hiburan-hiburan ahli mukasyafah, hiburan-hiburan ahli Allah Subhanahu wa taala teu kudu jauh di luar negeri, di Baghdad, di Iran, di Syria, di urang ge kurang kumaha. Aya Maulana Hasanuddin, aya Syekh Syarif Hidayatullah, aya wali-wali nu aya di urang terhiburnya naku mukasyafah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitulah ala kadar pihatur teh sim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang dengekeun korina, urang dengekeun di Baghdad. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.